Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun nu kawin ngarurub mayit biasana Ki Masram. Kamari teh kanca parantos dugi ka Nya mah godeg berita ngah. Keur kitu Nyi Hasanah rikat nonggengkeun gelasna kana beungeut lanceukna. Cerung. Atuh jerit we. Nyi mah ngajerit. Duh. Ah, duit ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Nya mah ngajerit, gancang manehna nyurungkeun awak adina. Tapi orok kaya, deci panas teh geus miheulaan ngaleob gadona. Tapi ka Nya mah ngoceak, gadona teh panas kabina-bina. Aduh. Hati-hati atuh Nyai. Aduh. Nya mah nangtung, beungeut panas asa direram. Tapi teu wani nyagap da sieun leuwih nambahan bahaya. Ngan jejeritan we da puguh teu kuat ku panas. Kunaon cece teh? Kunaon? Duh, punten ceun teu dihaja. Ceuk halimah api-api nu reuwas. Teu nyaho kana picalah kain lanceukna. Aduh, ieu beungeut cece mani kieu. Teuing Nyai. Ya mah teu puguh peta. Rasa panas bikin nambahan, katambah kunya nyautan, perih lain dikieuna, kurang nama, hayang gera-gera ngagaro, weh. Sanes teuingan atuh ce, da sanes dihaja, sanes. Hapunten wehnya ce, hapunten. Ceuk Nyi Hasanah, bari rek ngarampak kana gado Nyi Amah. Nyi Amah ngepeskeun, tapi Nyi Hasanah kalah ngahajakeun, dolewak, weh. Curugna kana gado Nyi Amah. Oguh, we atuh ngoceak. Kulit gado kasengledkeun. Nya mah peureum ti papareket. Rasa paur, perih jeung nyeri geus teu puguh rasakeuneunana. Nyesahan teuna atuh. Kaleob ku cai ngagolak, heug dicagap kalawan dihajakeun. Kurang-kurangna mah bisa ngalengerek. Aduh, perih atuh Nyai, perih. Tong dicagap atuh. Kunaon atuh Nyai teh? Kos nu hayang puas. Ceuk Nyi Amah bari asup ka jero. Nya sanah nuturkeun. Kos nu we watir manghanyakalkeun. Padahal hatena mah seuri ningali lanceukna kitu teh. Malah masih keneh ngagremet panasaran. Sabab Nyi Amah ngan ruksak gadona wungkul. Kunaon Nyai? Kunaon? Cik Mama Jaya ngaranjuk berbet we kaluar gebeg deh ngagebeg ningali Nyi Amah jerik ret kara beungeut Nyi Amah nu geuneuk semu beureum tetela Nyi Amah teh meunang kacilakaan
Kunaon nyai? Make jerik sagala jeung eta beungeut. Duh. Jadi kitu atuh kunaon nyai? Aduh, cilaka mama. Aduh, tekiat panas. Tembalnya mah bari nyusutan Cipanon anu terus nyak celakan maseuhan kana gadona. Jerit deui ngajerit. Teu kuat nahan kapeurih. Dumeh gadona kabaseuhan ku Cipanon. Nya, cilaka teh, cilaka kunaon? Kaleob Jaya teh. Cik Mama Jaya bari ret ka nyahasana. Nunangtung semut tenang we, taya pisan ka hariwang. Sumuhun mama. Jamah cakap anjur ku abdi. Nangin datu dihaja. Mung abdi tekan pasan di cigan poci harap teing. Cik nyihasana. Kaba anjur. Mama Jaya meni olohok. Semu anu ngaranyug. Red kanya amah. Red kanya hasana. Hate teboga curiga. Sangkana nama bener we. Kunyi hasana teri haja. Decek pikir naoge. Mustahil. Mun nyihasana daek binasa kalancuk na sorangan. Ya tidak haja mama ku abdi oge. Kira ku abdi badai nyilakakan si Ahmad. Tembak nyihasana. Hayang dianel. Ari hati nama manimu puas. Aduh mama. Teki hati panas mama. Sarang atel. Duh. Ya mamat abdi teh jadi belang. Duh mama. Tulungan mama. Cek nyamah beri bluk we ngebebetkeun maneh aduk songkol semu nyeri nakeran. Sabar nyai, tunggu geleran kitu atuh. Eta anu kaleo bisa katodel. Gue kana mahan bahaya. Tahan we atil mah ulah digaro. Sabab mun digaro tangtu beungeut nyai jadi rusak. Kulit molotok karerot bodas. Cek Mama Jaya semunuh hariwang. Gancang nyamah dihudangkeun. Katara, biwir Mama Jaya ngegeriem jajampean. Mama, tekiat mama. Aduh, tekiat mama. Nyamah aduk-adugan. Leungeun teu sabar, hayang ngagaro-gado. Tapi ku Mama Jaya teu diantep. Gep we, leungeun nyamah diceklan pageuh sangkan ulah ojah. Sabar nyai, sabar. Kek, urang ubaran ku mama. Cik Mama Jaya bari terus we ngageroan biiteung. Digeroan teu dila geus datang nyampeurkeun. Aduh, kunaon teh Neng? Kunaon? Cik biiteung meni ngaranyug. Geus. Tong loba carita. Mawa endog we jeung kapasna sakalian. Mangga kan. Tembal biiteung. Leos di katukang, rek nyokot nog hayam. Sanggis gitu berbet deh, lompat ke hareup. Nog jadi pecah, di wadahan kena piring. Song, jeng kapasna diasongkeun. Mama Jaya teloba dongeng, ledak we. Gado nyamah diulas ku nog. Sanggis rata terus diperban. Rep, karasana ku nyamah, panas nak rarep. Siga dulukan, nuri banjur ku cai we. Malik nyecep tiis. Ngan nyanyautan jeung rasa perih nucan leungit teh. Saeutik mah masih keneh karasa. Nyihasana teu pipiluun riweuh ngubaran. Tenang we, diuk. Kawas nu teu ambil pusing. Sakapeung mesem, nyeh. Sri Koneng. Panon ngadilak pinuh ku cua rasa dendam. Jeung nafsu setana kalah kabeuki nambahan rongkah. Sabab panasaran. Nyamah henteu nepikeun karuksak atau binasa. Harap jadah, gede milik tah jelema teh. Sakitu ku aing dibanjur banget na. Tapi kalahkan meunang gadona. Mun kieu mah bisa keneh diubaran manehna teh. Mah ruksak sakumaha yang aing. Modo aing teh bodo. Kitu gerentesna hate nyihasana. Nunga gedur, kaduruk seuneu nafsu angkara murka. Kumaha nyai? Tiis meusah ayeuna mah. Cek Mama Jaya bari neuteup nyamah. Sakitana ayeuna mah mama. Teu panas teuing. Ieu perihna karaos keneh. Tembal nyamah maksakeun seuri nyumputkeun ka nyeri.
kan baik eta mah. Engke oge leungit. Mata oge kudu hati-hati. Arek barang gawe teh. Hasanah deui manih kaos nu kakara. Pan lain kakara sapoe dua poe digawe di dapur teh. Nah, nyucian cai. Make bisa ngabanjur beungeutnya amah sagala. Teu kaharti ku mama. Mama Jaya malik deuteup ka Nya Hasanah. Diteuteup katara rada ngaranjug. Rei. Beungeutna beureum. Mama. Abdi mah teu maksud bade nyalahkakeun atawa napi ngabinasa ka Cik Amah teh. Pirang kudu abdi teh sanandu gelo. Mung abdi teu mariksa deui poci cai. Sugan teh tiis we. Mataku abdi tadi jungjungkeun we. Urang teh panas keneh. Atuh abdi geura kaget. Ku gempeur teu karasa. Poci teh katonggengkeun. Dugi ka ngabanjur kana rada Cik Amah. Ya duga kasarupa kitu tah. Punten we ceuk. Da abdi ge sanes dihaja. Panginten ceuk ge terang. Abdi oge kakaceretan tuh. Ya leungeun abdi ge mani barareum kieu. Ceuk Nya Hasanah bari nembongkeun leungeunna. Kawas nu heuh we ka Leom. Padahal mah teu kitu teu kieu. Dasar atuh nu ekol hayang we dipercaya. Ya tenan haon, cece mah tah mek teu nyalahkeun Hasanah. Ieu mah geus milik diri cece we. Meureun poe ieu teh kudu cilaka. Ceuk Nya Amah estu bersih teu ngabogaan hate goreng. Sanajan bener boga curiga oge. Manehna teu wani nembongkeun, teu wani nuding-nuding, da teu boga bukti. Jeung pangpangna mah. Nya Amah mung manjangkeun deributan. Da rumasa jeung dulur sorangan. Moal aya gunana dipanjangan oge. Biheung Mama Jaya percayaeun. Matak disidem we dibuni-buni. Nanggeus we, da ayeuna manggeus. Ngan pikeun ka hareup. Ku Hasanah kudu dipake conto. Ulah sologoto mun rek barang gawe teh. Sing tarapti, sing ati-ati. Sangkan ulah kajadian deui. Untung teu sakabeh beungeut saukur gadona unggul. Teu matakna naon da isuk pageto ge cager deui. Tapi mun kabeh beungeut amah ka Leom pan matak cilaka moal kaubaran. Tah ku kituna omat. Omat ku Hasanah kudu dipake conto. Hariwang bisi kabatur. Deuh kumaha beureun balukarna. Tang Tu Hasanah teh meunang hukuman. Ceuk Mama Jaya terus mapatahan Nya Hasanah. Nah neng teh teu unhing ah. Apan poci teh nembe pisan dicician. Ceuk Biteung milu nyarita. Manehna teu percaya mun Nya Hasanah teu dihaja teh. Sangka anana teu yakin yen Nya Hasanah ngabogaan hate juli. Nyaho tina adat kalakuan. Da ti heula oge. Manehna nyaksian kumaha sikep Hasanah ka Cep Rahman nya eta pisan nu jadi gara-garana. Eta teh nyaho. Ari nyaho mah pirahku dibanyurkeun da abdi teh nu gelo. Jeung nyaho pan Cik Amah teh lan ceuk abdi pirahku rek binasa. Nah sanes nyangka awon ibi oge. Ceuk Biteung ngeluk tungkul. Wani hari terang-terangan nyangka mah da ngarasa sieun tea. Nyari geus rek naon atuh make jeung tatanya sagala. Nya Hasanah rada nyeuneu. Nya sumuh naraoskeun we sun. Dumeh neng teh tos uninga. Yen poci teh panas. Pani canakna teh ti paona oge ku neng sanes. Nya. Ari geus rek naon. Nah bibi teh nyangka yang abdi teh ngabinasa Cik Amah. Yeh, naon ieu teh. Bet dipake ribut sagala. Tobi pilur itu. Nyaho cilaka, hayo dipake ribut. Geus. Era ku deungeun-deungeun. Geus ka ditu. Geus digawe deui. Tong pipiluan jeung kami.
cek Mama Jaya ngahuit. Biteng teu nyarita deui, ret ka Nyamah. Hate ngahelas ngarasa karunya. Hariwang, Nyamah cilaka deui ku pamolah nyasana. Manehna hayang ngabela ngan teu bisa kumaha. Ngan hate we bati nyeri. Mas, aduh bibi. Tomi lo ngabrol. Lain ke robah gawe bibi teh. Cek nyasana molototan biteng. Atuh biteng rada oge ngeleper. Dewas we ka tukang deui rek neruskeun hanca gawena. Kanca dangu sadayana. Nyamah ngaruk. Manehna geus surti maksud caritaan biiteung. Atuh kacurigaanana beuki nambahan. Ras inget kana kajadian ka tukang. Waktu Cep Rahman nganjang. Kaciri tingkah laku adina teh wanian pisan. Katamah ku pegatna Nyi Hasanah jeung Jang Ikin pasti. Nyi Hasanah ngabogaan hate goreng, da bogoh ka Cep Rahman. Kumaha mama, Jamah teh moal kateterasan. Cek Nyi Hasanah ngamimitian deui nyarita, bari rewe neuteup ka Mama Jaya. Ah, moal sugan. Untung we, nu kaleomna ngan saeutik. Isuk pageto we cageur deui. Nyalamun. Kaleom kabeh mah tang tu we ruksak hese diubaranana. Wah belang gitu mama. Cek Nyamah hariwangeun pisan. Sieun beungeutna jadi belang saperti kalolobaanana nu kaleom ku Cipanas. Yah, tang tos belang mah tu ceuk. Dang Mang Dana oge geuning, waktu kaleom teh terasa belang. Sakitungan sakedik. Nyari tapakna mah aya we. Ah, tong hariwang nyai. Da moal nanaon. Nyamimiti mah tang tu we, aya tapakna. Tapi mun geus dilamah ngaleungit. Matak mun nyai hayang cageur, nyai kudu diubar unggal poe. Keh, ubarna mah. Isukan mama rek meuli ka kota. Cek Mang Jaya, cek Mama Jaya. Ngabeberah hatenya amah. Aya-aya we nya gogoda teh. Nyamah ngeluk tungkul. Sana jadi tenang-tenang oge. Hate mah tetep we hariwang. Mun belang tetang tu matak era ku batur. Era ku Cep Rahman tunangan anak. Mugi-mugi we atuh ce. Sing engal-engal damang supados cece. Tiasa engal-engal salametan. Hayang geura ningali abdi mah. Nya atuh ce. Peperihan abdi saya milik cece atau tipayun. Biasa kedah nak nyama mak lanjut mah mihlan abdi. Cek Nyasanah nyarita semunga hina. Gebeg. Nyamah ngagebeg. Barang ngadenge caritaan Nyasanah gitu teh. Mana surti. Yen Nyasanah ngandung panghina kadirina. Ngahina pedah manehna boga cacad. Nu pasti. Sangkaan Nyi Hasanah mah Cep Rahman teh moal rek bogoheun deui. Nah, atuh Jang Ikin teh make dibedogkeun. Pancek nyai Jang Ikin teh sakitu bageurna. Heran cece mah. Unggah ka Jang Ikin teh kahayang nyai. Ari ayeuna bet dibedogkeun. Teu ngarti cece mah. Cek Nyamah ngeleper. Mun teu era ku bapa tang tu. Eusi hatena beres dibudalkeun harita. Nya bageur,
tapi gede timuru. Pada abdi ngobrol sareng Kang Rahman. Disangka nanti abdi bobogohan disebut ungkluk sagala. Kan eta teh matak teraos. Mataku mama enggal we dibedogkeun. Tembel nyihasana rada beureum era. Piraku jang ikin nyarekan tepupugu. Mata kitu oge meureun nyahina nu boga dosa. Ceuk nyamah tina ku geus teu tahan ku amarah. Daek manehna nyarita kitu nuding curang ka nyihasana. Ya naon dosa abdi teh? Abdi teh bobogohan sareng Kang Rahman. Geus atulah. Naon ieu teh? Make dipake ribut sagala. Hasanah deui make nyabit-nyabit soal hubungan. Panyaho lanjut teh keur gering. Ceuk mama mah. Da salah Hasanah sorangan. Asal kasep jeul bogoh we. Geuning kumaha ditalekeula mah naha moal kaduhung. Kajang ikin. Apan ceuk Hasanah teh moal. Buktina bet kebedokeun. Eta bebongan Hasanah. Salah milih sologoto teuing. Coba menurut ka mama, moal kahina Hasanah teh. Moal dihina. Tuh, tinggal di ama. Segala rupa masrahkeun ka mama. Ayeuna runtut raut we geuning, can kadenge ributan. Ceuk Mama Jaya neken ka Nya Hasanah. Atuh Nya Hasanah reup geuneuh rai pias, nafsu ngagedur. Ngeun rada ditahan. Sabab hariwang dosana kanyahoan. Api-api we ngeluk kawas nu ngarumasakeun. Sabalikna hatena mah geremet teu ngeunah. Asa diapilainkeun, disapirakeun ku Mama Jaya. Heuk, ayeuna aing eleh. Tapi awas. Rasakeun kawalas ti aing. Tong disebut si Hasanah. Mun Kang Rahman teu jadi milik aing. Oh, rumahos. Sing bahagia we, ceuknya sareng Kang Rahman. Ceuk Nya Hasanah rada jebi. Parijung we manehna cengkat nangtung. Nah, atuh Hasanah lain buru-buru nangan deui. Ceuk Nya mah mesem. Tos aya. Mangkaringa berdoa we wungkul. Tempasna bari leos we ka tukang, ninggalkeun Mama Jaya jeung Nya mah nuting polohok bengong. Heran ku Hasanah mah. Duh. Nah, aya budak wang kelang teuing. Hasanah, Hasanah. Nah, kumaha kitu mama? Ceuk Nya mah api-api teu nyaho. Nya. Bawah karep we sorangan. Teu asup we caritaan mama mah. Mohon. Sareng sapertos nu sirik ka abdi ge. Padahal naon atuh dosa abdi teh? Segera rupi, abdi masuk ngelehan. Tapi sikap nanti, tepisan ayah robahna. Ya, gen, we Nyai. Tong mikiran Hasanah. Nyai we, sing bener, sing bager. Sing gancang-gancang salametan. Ameh mama, ayak ketenangan. Teu penasaran, payah oge. Ari anak geus pada-pada rumah tangga mah. Manawi mama, abdi teh. Antos-antos Kang Rahman. Untos aya kana sasasihna teh sumping. Abdi teh janten hariwang. Sok sieun Kang Rahman bendu. Ceuk Nya Hasanah nembongkeun rasa hariwangna. Nah, make amek sagala. Nages kung si pasea kitu jeung Nyai. Ah, teu acan mama. Cing ngawitan kenal deui ka ayeuna abdi mah teu acan kantos diributan. Acan pernah pabentar paham komo papaseaan mah. Hari geus naon atuh nu dipake hariwang teh? Mama Jaya nanya deui penasaran. Manehna teu boga curiga mun Cep Rahman amek teh. Sangkaanana pasti Cep Rahman keur sibuk atawa gering. Sumuhun tina soal sareng jang ikin teh. Abdi mahariwang, Kang Rahman teh terasa benu. Datang tos atuh. Kang Rahman teh moal rawaseun, disangka pamaget tukangnya campah istri. Dan abdi mah yakin, ieu teh gara-gara sikap Hasanah
nuan iteuing nepi ka jang ikin yang kagoreng teh. Da upami ku jang ikin teu katinggal nuju heureuy mah piraku jang ikin oge nafsu. Jan tadina soal ieu teh Hasanah nu salah, bebas teuing pergaulanana. Abang sifat kadulur, manik kitu kieu. Teu mikir kana akibatna. Terus kieu mah sesah kasadayana. Da pada-pada geuleuh curiga atuh. Wah Kang Rahman teh bendu, janten alim deui ka dieu. Ceuk nya mah bari neuteup ka Mamajaya. Ah, tong wae kagoreng sangka. Sabab dina waktu kajadian oge urang mah pan teu nyaksian. Cep Rahman teh ka dieu teh ulah wae ka disangka goreng. Buah di dituna teh keur sibuk. Buah gering. Jadi ari ceuk mama leuwih alus disusul ka Majalengka. Ceuk Mamajaya. Isin atuh mama, pirang kue istri. Aduh kapan ka pamegat. Kumaha abdi nuju kieu? Isin temenan. Ceuk Nyi Amah. Manehna rada asa-asa ari kudu nyusul ka Majalengka mah. Era sieun disebut awewe teu bener. Ah, teu nanaon tuh Nyai. Da lain rek ka Kabogoh. Pan ieu mah sidik kapisalah kieun. Sarua we jeung jadi salaki. Na era usaha. Da Nyai nu wajibna sabalikna mun teu dilongok. Nya Cep Rahman teh gering. Pan era meureun disebut teu bela. Salaki gering oge, maning teu ngalongok-longok acan. Mohon. Nanging kumaha pan abdi na ge nuju kieu? Hariwang mama. Ah, tong ayeuna atuh kewe mun Nyai geus cageur. Kakara datangan sorangan we ka ditu. Ulah dibarengan ku mama. Ambeh Nyai bisa bebas laluasa ngobrolna. Ceuk Mamajaya marah mai. Mohon mangga mama. Ge pahintan saminggu deui. Ari kahoyong mah joho atunya Kang Rahman teh sumping. Pangintan abdi teh mah susah ka ditu. Nya geus we Nyai. Sok geura istirahat heula. Kadenya Nyai ulah digaro. Sanajan sakumaha ateulna oge. Ameh buru-buru cager deui. Mohon mangga mama. Ceuk Nyi Amah bari cengkat. Koloyong ka kamarna. Gelehe ngagelehe nangkarak bengkang. Pikir kumalayang nyipta-nyipta Cep Rahman. Kanca dangu sadayana. Beuki lila gado nu kabanjur teh beuki ngurangan. Nepi ka tungtungna mah cageur. Ngan ari tapakna mah tetep aya belang bodas dina gado. Gedena sagede duit sen. Ku cageurna deui Nyi Amah teh pikiran Nyi Hasanah mah mangrupa hiji karugian. Ari sabab Nyi Hasanah teleungiteun kagelisananna sakumaha nu dipikahayang ku manehna. Tetep gelis malah kalah nambahan nyari belangna kawas pangreka urang India. Hate Nyi Hasanah beuki panas we beuki gede kahariwang sieun maksudna teu laksana. Komo barang Nyi Amah rek nganjang ka Cep Rahman mah hate beuki dugdeg nafsu ngalentab manasan kana sakujur awakna geus kacipta kumanehna oge mun Nyi Amah datang ka Cep Rahman tangtu
segala dosana kaboker. Cilaka pikeun manehna. Jeung deui nu leuwih cilaka nyaeta hubunganna Nyi Amah jeung Cep Rahman beki layeut deui. Tinangtu baris kawin gagancangan. Mun geus kitu manehna beak pangharepan. Malhasil cita-citana ka Cep Rahman da kapiheulaan ku Nyi Amah lanceukna. Cilaka mun aing cicingeun. Tangtu aing geus curug. Kang Rahman moal bisa kapimili ku aing. Teu bisa. Teu. Aing teu bisa ngantep cicingeun. Sanajan kumaha oge, Kang Rahman teh tetep kudu jadi salah ge aing. Jamah teu boga hak. Teu boga kawajiban. Sabab samemehna wawuh jeung Jamah oge, Kang Rahman teh geus wawuh heula jeung aing. Kitu gerentes hate Nyi Hasanah harita. Leng. Pikir Nyi Hasanah muter. Neangan akal nu baris mawa hasil kana pamaksudanana. Ras inget ka dukun wacis di Gunung Cereme. Jerojoy, aya niat rek menta tulung ka sang dukun. Geus eueuh di jalan, pikeun ngahunta cita-citana salianti ku cara kitu. Bener. Aing teh kudu buru-buru menta tulung ka abah dukun. Aing telat hartina musna. Pangharepan jeung cita-cita aing. Wayahna Jamah. Lain abdi tega. Bener Jamah teh kasebut lanceuk. Tapi dina soal kacinta mah. Leuwih. Uh lanceuk, uh adi. Taya kolot taya baraya. Wayahna ceuk. Kang Rahman tak dipenta ku abdi. Sabab abdi teh bogoh pisan ka Kang Rahman. Tapi nah moal dosa kitu aing migawe kieu teh. Pira aku make jeung dosa sagala. Moal. Aing moal dosa, moal doraka. Sanajan bener kudu nanggung dosa, pikeun aing mah teu jadi soal. Asal Kang Rahman we tapi milih jadi salah ki aing. Nyi Hasanah geus kausap setan. Ate geus teu sabar, hayang gerajut we init ka abah dukun di Gunung Cireme. Teu loba pikir deui, top kana kantong, sup loket diasupkeun. Terus manehna disalin heula. Sanggeus tarapti gede gue init. Maksudna giling rek ka Gunung Cireme. Bareng rek kaluar, reg heula manehna ngarandeg. Sabab ditepas aya Mama Jaya jeung Nyi Amah keur ngawarangkong. Sakilat manehna meunang akal keur piekoleun. Nyeh seuri sorangan. Red ka Mama Jaya bari pokwe manehna nyarita. Mani semunu ogoan. Mama. Abdi bari ka kota nya. Bari dipangmeserkeun naon Mama teh? Bari ka kota, bari naon? Iya teh geus pukul 3. Kapeutingan atuh di jalan geura kebalikna. Ceuk Mama Jaya semu nu teu nya tujuan. Atuh daya priyogi Mama, sareng isin we upami abdi teu dongkap teh. Nya, aya keperluan naon Hasanah teh? Nah, aya keperluan naon atuh Hasanah teh? Ceuk Nyi Amah milu nanya. Kerung kawas nutupan muju mun Nyi Hasanah init-initan dina waktu nu sakitu ge sorena. Melang bisi kumaonam di jalan. Iya Mama, abdi tadi ulem kun ulang tahun. Tembal Nyi Hasanah ekol. Ih, saan ulang tahun? Nah lain tadi berang atuh init teh. Manawi da ngawitanana oge. Tamu opat sonten, duwi ka tamu 12 tengah wengi. Tapi da abdi mah moal ngiteuing sieun di jalan. Tapi da abdi mah moal ngiteuing sieun di jalanna. Nyi Hasanah ngarenghik, hayang diidinan ku Mama Jaya. Jadi gatuh, ngan ulah peuting-teuingnya balikna. Ceuk Mama Jaya ngidinan. Nyi Hasanah gancang kaburuan, leumpang kaos nu rusuh.
barang datang ke jalan. Kebeneran ayah sado nureka kota. Rakwe naik. Tenawar heula, tenyebutkeun tujuanana. Ari tukang sado teu loba tatanya. Da nyangka nama, nyasana teh nyawe reka kota. Kuda lumpat gagah naker. Tok tak tok tak tok tak. Suara talapokna disada kawas nunga lagu. Mun dicepret lumpatna beuki tarik bari dangah. Teya kacape atawa kaleuleus. Nurut parentah dunungan teu daek mumpang. Da sieun balikna teu dibere dahar. Sanajan berat kumanehna tetep we dikeureuyeukeun. Meunang sawatara lilama antara panumpang jeung sang kusir. Taya nu nyoara kakara sanggeus nepi ka balai desa. Kusir sado nanya lumeh panasaran hayang nyaho kamana tujuan panumpang teh. Ih, bade angkat kamana neng teh, bade ka kota. Cek kusir sado, lain ka kota mah ka ditu ka Gunung Cireme. Tembalnya hasana ka Gunung Cireme. Kusir sado ngaranjung. Dinyangka tujuannya hasanah teh ka Gunung Cireme. Sabab Gunung Cireme lain tempat kampung atawa desa. Ieu mah leuweung nu sanget pikasieuneun. Nya ka Gunung Cireme. Sanggup atawa henteu mah. Ceuk hasanah. Wah, atuh teh teuing, Neng. Cobi ayeuna teh tos bari asar. Buh, kusado mah tuh. Waduh, geku 2 jam. Sareng mang teh tos bari wangsul. Ah, pokona mah keung we. Panginten. Neng oge terang. Mun terang ku anjeun. Kumaha kaayaan di Gunung Cireme? Ceuk kusir sado rada asa-asa rek nya tujuan teh. Kira aku mangkeung. Kan gua abdi diborong lah. Duit ka itu mah ngantosan sakedap teu malami. Tos beres maksad abdi oge. Tangtos uih deka dieu. Atuh dawang teuing, Neng, mulihna. Atuh pami, siang keneh mah nya duka. Mang, abdi teh aya perlu penting. Mang teh kudu nulungan nya. Tah ongkos nama ku abdi oge mau dilaworakeun. Nyihasanah bari nyokot ratusan 5 lamar song dibikin ka kusir sado. Ningali duit nu sakitu loba nama tukang sado rada oge olohok. Kasieun ngadak-ngadak ngaleungit ka usir ku kauntungan. Da memang neangan duit 500 perak teh pikeun maneh nama kacida hesena. Biheung meunang ku waktu tilu poe. Ari ieu henteu sapoe-poe acan. Pogo we dolog. Asa narima rejeki nomplok. Nu biheung sataun sakali ka alaman. Ku duit 500 mah manehna bisa ngabayangkeun. Hirup senang pikeun samingguan mah. Ngahnang ngahening teu kudu namangan. Da gede kauntungan. Manehna tereknya tujuan. Rajan bener sieun rek dipaksakeun. Jarak jauh jeung paur di leuweung geus teu dipikir. Soal duit ceuk hatena oge. Ah, ieu teh. 500 rupiah teh kanggo ongkos ka Gunung Cireme neh. Ceuk kusir sado mani ngadegdeg atoh. Nya. Asa mang sanggup nganterkeun ka tempat tujuan abdi. Tembal nya sana. Bari imut ningali supir sado kitu teh. Muasian gitu, Neng, di dituna. Cek kusir sado, beki olohok. Les dikenyad heula, reg sado urun. Panon terus olohok kana duit. Ida mau sari di situ atuh, Mam. Paling oge setengah jam balik deui. Mang tos apal meureunnya ka daerah Gunung Cireme mah. Cek nyihasana terus ngolo. Sabab eueuh di kendaraan nu baris bisa nganterkeun ka tempat tujuan anak salianti sado.
memang loba oplet ngan tara nepi ka imah dukun katamah kakara. Jadi can nyaho tempatna pan ari baturan ku tukang sado mah santeuna moal mata keung teuing. Oh nyamah enggak atuh neng, hawatos we mang makan neng. Upam itu hawatos mah sieun-sieun acan di jalan oge. Cek kusir sado unggek nya tujuan. Nyata mang ongkosna cukup beurenya segitu ge. Cek nyasana semua tohun terbar ngeluarkan biaya gede asal maksudna kalaksanakeun. Hatunuhun neng, hatunuhun. Kusir sado nampanan duit mani haripeut na keran. Sup, duit teh diasupkeun kana saku kampretna. Cia, les dikenyet kuda lumpat deui. Dihaja, sering dipecutan, dameh tarik lumpatna. Ameh gancang-gancang datang ka tempat tujuan. Nyasanah mani marahmai, geus kacipta. Bakal hasil pamaksudan anak. Aduh kanca, cak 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 cak. Ih cerita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ninggeto. Ih hanca urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kesehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handelem siem. Paragi nyokot ninggalkan. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.